Ah, gandeng, cicing atuh. Dan kieu geus olahraga, kudu mandi sekalian persiapan sholat. Ah. Kalah situ, Fani no Fani. Yeah, yeah. Fani darat. Naik Johnson dulu, Johnson. Johnsonnya ngapain terbang-terbang itu? Tor. Ada. Alhamdulillah. Di sana lah ini. Kemari. Lebet aing kemari leungit. Ari eta kemari leungitna di mana? Aing teu apal leungitna di mana? Geus wae nama ikhlaskeun atuh, eta mah jigana ujian ti Allah. Ya jigana urang kurang bersyukur. Nya tos atuh wae nama, mending urang ngaji yuk. Hatur nuhun pisan Jan. Yuk atuh. Yuk. Yuk.